beda awewe. Beda laki. Alus mah hias mah bisa guguru guguru ka urang India. Geus ih beak kota. Loba cicingkeun kota mah. Hidangan banget bakar bakar. Motor kieu mah. Tak sengaja lewat ke kebon awi. Aku lihat ada yang ngadudungkuk. Aku kira aing ruksak udah dia. Terus ih sading. Alus eh sading. Sading alus. Sedih. Sedih. Goreng si dalam dandan di sini urang. Teu isuk oge ka pasar moal luntur. Nang. Bae teteh hayang apal heueuh eta naon alat tempurna nang hiji-hijina. Ih. Is. Hebat euy. Ampunan nang kok kuatir. Engke dibere wadahna heueuh. Wadah naon? Wadah make up mah nya dikeresekan, mah nya aya artis wadahna dikeresekan, wadah make up na. Ya, ya itu aya warna naon? Aya. Heueuh warna naon? Ka imah we atuh. Ieu mah menang mulungan dijadian. Nya artis sapupulung gitu. Nya di mana ya artis sapupulung atuh? Lah si Amat teh modal. Is. Aslina glowing nang, pake foundation naon eta nang? Cat. Erek nurutan. Cat apian ih. Poe cat apian oge. Pake naon eta foundationna cing ningali. Natural. Nu kumaha natural teh? Teu apal. Oh nu kieu cenah guys. Pake nu kieu cenah eta teh kenaon nang? Ame ame herang-herang. Ame herang-herang. Ka imahnya nu kieu aya loba di imah teu kapake. Tapi tong mulungan dijadian. Lain sia teh mah nya urut dina jarian di Lain ditu. abi sok mulungan dijadian si Bohai. Dibere engke wadah make up na. Dibere lipen. Iya. Oh, cenah. Jamaah. Goreng si Bohai dan lagi ada. Wis aing. Rapihnya. Ngomong-ngomong Nanang di dieu nanaonan kumaha eta kureungit. Tapi ke tepi ka isuk-isuk dan dan. Ti jam sabaraha dangdan? Ti subuh. Ngahias di leuweung. Asa ditu teh hese teh ka sini. Ieu na tuh anu si kana mata. Beurih aing ieu yo, lipen. Ah goblok aing kacidanya ieu parah lipen. Aing kobocos we aing suge. Pake eyeliner atau lain pake lipen? Udah ieu lipen sami. Tuh alus jadi koneng. Siga bulao. Siga eta jiga si anu eta ngapung. Geus ih itu lalaki ngadukan. Si kabur. Bae antepkeun ah. Udah anggar atuh kumaha kawin deui. Nungan abi mah teu kapi omongan. Bisi sangka curiga engke. Ada apanya kamu dengan aku ya? Gitu nang. Masih amat rek bogoh aja. Saha? Siapa teh? Bogoheun ka saha? Urang kieu kenapa teh banci gitu kan. Bae da beunghar itu mega artis. Yang pakai susahnya misalnya ah di Gunung Muria mun kieu banyak masih anu susahnya. Bakal bakal laluncatan. Oh susah anu anu kumaha eta kamari? Mang Conim ku kumaha eta kamari? Teuing atuh da apa urang mah kabali. Nah hakot henteu joget. Heuh da sieun atuh ku. Nanang eta reungit atuh. Ha urang geulis teu. Komo. Jiga teh. Jurig jarian. Ah mungkin tuh ah ada geus viral kunaon. Atuh hina ku. Oh, lain. Da abi mah geulis atuh ih teu baheula. Aslina wani diriungkeun sakebon awi mah. Nya nempokeun bagong hayang-hayang nempo ka dieu aing ge ara bulu mata. Aing hayang-hayang hayang-hayang aya itu teh Isah bulu mata. Loba. Nya hayang-hayang nu panjang aing bulu mata hayang teh ka dieu jalan soplen aya. Loba. Hayang make minyak tanah aing hayang ngajaran soplen. Hayang-hayang dijongjolong itu make soplen teh urang mah. Hayang-hayang eta urang mah hayang lolong ieu teh. Hayang hayang juga si Jupe. Mun aya musik mau aya ge. Jangan aing. Nang. Huh? Teu sieun di dieu. Ah, aing geulisna ya Allah si urang India aing. Saha? Urang. Fitnah. Hah, jiga Lilis lah nang Lilis diganti nang. Lilis Kardila Janet. Si Janistika. Kumaha nyanyina teh? Si Janet teh kumaha nyanyina teh? Kapan tah jadi yang ku bahagia. Terus? Cinta miliknya milikmu ya tadi kan. Tuh, Si iya. kecil. Si kecil. Atuh mah Iros tadi kan memaksa ka urang meminta we lipen da geus di dini atuh euy. Kunaon? Kasar mana gelo cek batur teh meminta kan nu kieu kan nu gering. Heuh batur ngomong ah aing jadi hatena. Bieu teh mah Iros hese nyamperkeun ka kebon itu. Saha? Mah Iros. Ka mana ayeuna? Tuh ini kaki dua ngaramet mah Mencug. Urang oh, kacakan teh rusak beungeut urang ah unggal poe. Awu jarwatnya alus. Halus Lumayan. glowing. Jadi Nanang mah semakin Ieu teh make eta daun hui. dipupruk teh. Make daun hui, daun hui, daun pemakjang rok combrang. Eta weh. Kunaon kot nepi kana huntu-huntu Nanang eta dilipen. Ih, barana kieu. Eta huntu beureum. Geus heula. Geus disipat ih. Aku iya ya. Iya disipat. Iya. Yang panjang yang disipat ah. Coba jadi gua aing. Huntu mah ulah dilipenan ya Allah. Ya, kecewa ka isipat. Cik saha eta kudu kitu. Tapi HD oge nang. Motivasi keur abi nang. Aslina eta maskara dikena haliskeun langsung ngajiripit. Oh, atuh kumaha atuh teh boga sifatna bereak. Tapi alus oge aslina nang, aduh langsung ngajiripit motivasi keur abi nang. Alisnya bisa. Dan Tong ditepungkeun nyeun halisna. Tidak emang gitu kabeh ge. Nah, kalau siga si Shinchan. Ih. Aduh, alisnya lah. Ah, notek gelisna ah maka eles artis kabeh ge nya ku abi. Komo? Ari Dewi Persik mah kumaha eleh. Komo? Kirim ke Mang Oip. Hello Mang Aib, hello Mang Mang Oip, hello gitu sok. Ada mau nyambung moal. Eh, nya komo da keur lalajo. Aweuh ih. Aya ieu keur apa ieu teh keur siaran langsung. Oh nya ke nya moal update atuh jeung urang mah sibuk meureun. Aya gawe. Eh iya ngomong-ngomong. Sok. Sok. Sok sebelah di sifat. Enggak senang, ampun. Iya eta eta tangan eta eta teh hideung. Eta kurang kanah. Abe jurig Cigadong sieun ku urang. Eta Cemetrok da mah sieun gua jurig Cemetrok udah Balanda. Jamilah anu ditemplek di Balanda. Geus bertemannya. Ah, balik bisa ada urang ah bakal jadi artis we ieu mah kagok. Haha, gara-gara kumaha laguna? Ha ha ha. Yalah atuh, jadi si tadi jadi. Ho. Kela kumaha gara-gara teh. Nya tata apal, nya sok kumaha atuh. Seakang setelah ku kembali. Ku rindu gayamu. Kumaha atuh? Kalau masih ku pemanja dicium jadi ku bersandra eta da mimiti. Ku rindu gayamu ketika bermain. Oh, salah. Itu hehehan. Oh, hehehehan lah. Hehe. Tah, eta bener kan Arabna. Nah, sosok terus. Udah awe viral urang. Nu kudu nyanyi. Awe viral urang ah. Geuleuh aing ka Bang Emok siksa anjing tuh mah jelema sing ketabrak sing modal sing teu guling. Bang Emok sia teh anjing teu mayar ka aing sia teh ku aing sing cilaka anjing ge templek sia. Geuleuh aing ada ka batur setoran ada ka aing teu anjing. Geuleuh aing. Emok emok ngaran teh atuh. Geuleuh aing. Hayang pagi jeung aing laksana ku rawon ku aing kantong teh duit teh kokod ku aing. Naon percuma ngamera oge Bang Emok. Geuleuh aing mah kadengan mah. Komo. Dagoan si anjing di Nangkaroka ku aing laksana panggih ku aing euran sia ku aing ku tambah. Geuleuh aing ka Bang Emok, aing ka kamari keneh aing jeung Bang Emok, aing hendak kamari panggih jeung aing. Sia cek aing dan teu mayar teh dikitukeun. Oh. Dan urang, heuh da sia balad dan cek urang teh dikitukeun ku aing. Bang Emok kan mawa kantong eta kantong koneng aing ge apa da eta mah lanceuk da babaturanana. Atuh pegek-pegek geuning ge sangarana teh geuning kan. Sahanya maka apa rupana aing Bang Emok. Sahanya maka apal urang mah. Geuleuh aing ka Bang Emok. Keur brewok teh Bang Emok. Asa kieu ka Bang Emok. Bang Emok. Bang Emok, Bang Emok. Geuleuh aing ka Bang Emok. Arek ka batu 7 kurilingan setor duit. Penta duit anggona kumaha naon kan tuntang buah kamera oge. Dibukan ge teuas. Iman. Saha eta nu ngomongna. Lah mere nu alus mah kalah nu bebelenterongan jiga batu. Ternyata banyak fansnya Nanang ya. Alah, iya Kang Nanang. Anjing Bang Emok goblok gitu. Allahu Akbar. Enggeus tong emok-emokan wae he. Ih, da keuheul atuh teu bayar ka Abi. Maneh nu encan mayar ka Bang Emok meureun. Lain Abi teh pan video. Heeh. Maka sapa Nanang cenah sae sepatu bodas Bang Kungsi. Heeh heeh. Tah Terus kumaha? gara-gara kitu teu bayar teh. Bu Nanang di pasar 2.000 anjing jodok teh sudi aing 2.000. Dia tak mere mah 300 anjing. Geuleuh aing. Sakitu geuleuh atuh. Buru Nanang cek Bang Emok meh viral meh abus TV. Ah jorok anjing, teu abus-abus. Gara-gara sia aing bere 6.000. Pegat. Aan cabut saya di jalan ku aing sok. Nyaan ku aing jalan mobil motor ge ku dipasang beling sa ku aing jalan ge apa aur-aur ku aing. Ya Allah, lagi mencurahkan hati dia ya si Nanang. Geuleuh aing mah ka Bang ku aing ditorong tuh ku aing itu teh kontrakan Bang Emok nang tengah peuting ku aing. Nyaan ku aing. Apal di mana kitu eta aya? Eta di Aliyah tonggon lebakna geuning aya jalan Cikurutu ka dieu apal pokona mah anu aya besi kontrakanna teh. Barara anjing kontrakan anjing hayang teh hayang teh abus anjing ku orang. Teteh kintunkeun salam abi ka Nanang. Oh, iya siap. Ampun, Nanang aya nu titip salam ieu. Saha ngaranna? Eta wawuh atuh. Heeh. Kenalan heula kitu. Halo, nami abi Nanang. Heuh, saha ngaranna? Teh Unin. Heuh, urang mana? Orang mananya? Orang Kertamukti pamit telepat mah. Cing sok, video call, hayang video callan aya dia. Hayang video callan cenah teteh cantik. Heuh, mana ayeuna? Sok atuh ayeuna ngobrol. Ngobrol cenah teteh cantik. Neng naon ngaranna? Heuh, sok we, Teh Unin. Rek mere naon? Rek mere naon cenah teh? Heueuh meureun sok we heula kenalan heula. Kenalan heula. Lebaikan tanganmu. Teh kacili rupana atuh. Oh, bener. Sok. Sok. Hello guys itu. Guys. Sing bener atau sing tarik? Hai guys. Naon gas nih? Mana ada video kan jelema na. Heeh, engke keur lalajo apan jelema na. Karena bukti anu mana? Kertamukti apal teu? Karangsari. Teuing. Jauh. Heeh. Ek mawa naon ka urang, ek disebut naon? Apa Nanang teh, Nanang artis terviral, terviral gitu ya. Sejagat raya. Bisa boga kantong mah tanya. Loba sok kenalan heula tuh, hello. Kantong kan kumaha? Hello heula, hello heula. Hello. Selamat siang. Selamat siang. Tong Selamat siang. Ya, gitu atuh. Ibu. Ayo boy warna hejo. Ibu. Ibu. Ayo boy. Ibu, ayo warna coklat. Dia ngengek dari isuk. Sekarang dah atuh dah. Sok kenalan heula. Halo guys, nama saya, kenalkan nama saya Nanang ya. Ya aduh. Loba tinggalin nu lalajona genang tuh. Anjing, kemana Sampai awi, Bang? 4.600 yang nontonnya juga syukur kan. Ayam, di ayam ku teh lo aing mah atuh aing kekerong. Mana atuh? Eta teh jelema keur lalajo hungkul tah. Sok tong ceurik atuh. Tong ceurik. Awi. Tong ceurik atuh, kurang bet ceurik. Lain atuh dah. Oh, ngap. Ibu, ayam boy wae. Siga nu nanyakeun bos siga nu arek modar. Bisa pingsan isu. Ibu. Ibu. Jadi hase ku Bang Emok. Untuk bayar 3 tahun ke Abi. Pangadengdakeun. Hayang ku ibu wae pasiannya, heeh. Dua ati Abi mah nyaan sok dijabah. Si boy oge boga mobil cenah teh nyaan. Mobil apang sabodas. Bodas. Apang sawarna bodas. Nya, ibu ge bakal kitu. Ibu mah warna biru, biru hejo pucuk daun. Aya tuh atuh angkat. Aya, pan eta teh nu lalajona ge loba. Geus sawae ngaranna. Loba tingalikeun nu lalajona oge 4.000 lebih. Masih itu bisa atuh teh ciri. Sok sadih. Tah Gimana teh? Hayang nyanyi rungkad cenah, hayang nyanyi rungkad cenah. Aya wa laguna. Terpaksa. Heeh, sok. Nuju batuk cenah guys. Nanangnya nuju batuk. Ah, bakal dijemput mah urang. Kusaha dijemputna? Urang Karangsari. Komo. Bakal naik pesawat dijemputna oge. Bu. Hoyong lagu rungkad cenah. Saha nu ridoeun, oh eta meureun nya sok kudu nyanyikeun. Terpaksa aku pergi. Eta ieu. Heeh, bae we. Jauh lupa di dada. Eta ieu. Asa ditu atuh hese. Tak tahan rasa kirangnya terasku begini. Ha ha ha, perginya hatiku. Kalau buat jadi kecewa. Eta ieu. Heeh. Tak berkores, ti poros yang jadi yang kekoresku. Jauh lupa di dada. Tak tahan kirangkanya keraosku begini, cinta kepada diriku. Cinta beak ketambir kepalsuan. Geus beak. Sok. Terus yang terpaksa aku pergi. Lupa abi di dada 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 dada. Geus beak aing. Nepi mah ka itu. Komo. Sok maka diangkat mah Aisyah urang. Lagu naon tuh? Lagu naon tuh? Tuh. Nanang. Ah, siapa bakal nyebar urang ka itu bae. Ah, ampun ya Allah tuh. Nanang ka dieu cik Mamah Irha cenah rek uih kot ngampleng. Lagu naon? Ngador teh asa geus jadi artis. Oh, penting. Gitu kan. Bagi itu kan terus. Heula atuh pan keur bacaan heula. Lagu naon atuh? Lagu naon? Joget atuh bisi ngaca ye cenah. Pangmoleskeun. Ah, ieu mah. Ngaledek pisan. Lagu naon ya? Lagu nanya. Nanang jugjugan ka mana ka dieu cik mamah. Ah, nya Nanang banyak fansnya. Ampun ya Allah, tidak sia-sia aku ini ya. Ketemu sama Nanang. Nyebar kumaha teh? Nya komo. Ka mana? Ka sisi laut kabeh. Artis-artis si Eli kirimkeun abu sipit-sipit si Eli urang Cikuyain. Aya. Si sok aya bakal keur lalajo ieu, keur lalajo ieu. Lain Eli eta Eli Kardila urang mah. Heueuh, keur lalajo tah. Mana? Hayang joget heula cenah. Lagu naon? Lagu saha nu ridoeun diduakeun ditilukeun kumaha tuh? Si Kuntung berbeda saja. Heuh, sok atuh. Nangtung. Si Kuntung. Heuh, sekuntum. Tang lagu eta weh. Naon? Lo begitu desa begitu kau marah tadi kan. Lo begitu saat begitu kau jengki. Eta lain. Heeh. Tang lagu eta. Mata anjing mata bagong. Heeh, sok. Matahari, mata anjing, mata memang mata kedut, mata jodok. Mata anjing, mata setan. Tuh si nu nyarekan atuh nyanyina. Mata kerut, mata bagong, mata setan, mata jurig. Mata sia. Ya Nani. Menari ini minyak sakitkan dua satunya. Dua hati. Bari nangtung cenah atuh nang. Itu kerumunan. Halo guys. Nggak tahu di negeri mana ya teh ya. Si Embeb nyamperkeun. Halo Beb. Bisa kan? Yang bari nangtung cenah atuh nang. Pertemuan lagi. Matahari mata sapi yang terbenam di langit Yunani. Nang dadah heula nya. Rek mulang. Rek milu mah naek kana motor. Nah nang kieu cik ye meuli HP atuh ameh tereh babari ngahubungeunana. Ada yang celengan kumaha ada biar dilebok meuli sok teh. Goblok boeng geus aya. Aing teh kapasna warna hejo jang cokokan cucungik iru. Cucungur iru. Lain. Boga duit teh belikeun HP. Engke teh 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 meh babari ngahubungi nanang teh. Nang lokasi di mana ayeuna? Nang ya, di mana? Nang budak yang bulu mata wagong aya, aya kan rewang jodok di gunung di itu di atas di mana? Di Karangsari loba jodok babalata. Tumpakan bagong teh anjing lentut gua ewe. Astagfirullah. Atuh da bagong geus sieuneun ku aing mah. Komo ningali jurig sieuneun ku urang disemotok. Ah, kemabret jurig oge subuh mah ngading loba jurig teh. Sieuneun. Ka dieu, ka dieu setan cek aing udah sieuneun jeung kieu. Kalau malik sieuneun nya. Oh, sieuneun jurig Jamilah ge sieuneun ku aing. Nyaan sieuneun ku aing mah, kutu miri sieuneun ku aing nya. Matak siga beungeut aing. Matak mah kudu boga HP manang. Heeh. Heeh. Ameh babari ngahubungina nah kieu ye dengekeun heula. Binji goblok, Allah. Asaha? Binji sakit si Eli aya dia. Eueuh. Ka mana kantong nya? Udah rame. Iya aing sifat ah aing kurang tuh. Nah, sifat cenah kerek sabelah guys. Da sok kade ningali nang. Era ku. Ya kana. Ah geulis ya urang ah aing. Nang, oke kanang karuka heueuh. Pang dipangmerekeun make up. Kantong aya. Dipangmerakeun. Kantong boga. Iya kantong boga tong ka Wadah make up aya heueuh. Tapi entong dipiceun, awas lamun dipiceun nepikeun ka dipiceun bulu mata loba. Lem Korea bisi eueuh lemna aya di imah. Aya boga lem mah. Heeh. Boga tasawuf. Naon heueuh. Heueuh dadah we heula. Sakali. Oh, rek joget rek sakali deui cenah ka labi, sakali deui cenah bi rek bari joget cenah. Rek ha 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 asik. Itu anu keur nyiram hoyong dijogedan cenah. Dong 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 jete te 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 te. Kalau percuma, percuma minta jadi kuberdayu di sisi lautan jadi ukuluan. Percuma, percuma kau ingat bersama tercintaku, percuma di air yang di matamu. Oh, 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 asik. Tatahan minta aing ngelebok yang di rayu di sisi lautan hulu aing disantok jadi luah jazz anjing. Percuma, percuma tercinta bersama tercintaku meninggal. Pumpak dugdung. Anjing. Sosok. Pumpak dugdung. Kalau siang siang siang. Ah, sudah bingung. Lupat anjeun derita bertarungkan di saing raga. Pumpak dungdung. Ku padang rebut Pumpak dungdung. Pada akhir pasti kecewaan. Orang pada selalu jadi ngurangan ku rasakan. Geus aing beak kalau aing. Kepada dirimu bleng bleng jadi loba tersiksa asik. Nanang orang mana? Urang Tong naroskeun Nanang orang mana dan Nanang mah aya di mana-mana hatiku sen Jadi senang lu sendiri. Urang Kerkop abi mah masuk mangkal. Kubrut di Kerkop. Sok atuh nyanyi deui. Rek teteh rek balik sakedeung deui sok. Tung tak dung dung. Bertapa asik ta eta. Seperti kakak seperti ku musim pangkan. Loba seperti dahulu. Setelah lama ku menyimpankan pasti diriku. Sik. Oh yang di dada teng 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 jajata seperti seperti loba ku musim pangkan loba ku bahagia. Ih, loba lagu ya. Bilang yang kekasih yang lama jadi kerinduan seperti sendiri. Oke itu nah. Alangkah sok. Alangkah jadi ku bahagia pertemuan ku kali ini. Aku setelah pisah. Atuh HP mah tong dicopot. Aku yang selamanya halus dah. Asik. Semu semu moga jadi keselamanya ku bahagia. Urang bingung ieu teh. Menari-nari dari sisi-sisimu. Aku minta aku pergi lagi. Tiada tersunyi lagi. Kalau sampai akhir ternanti ukur selalutan jadi ku bidua. Asik. Telah bertapa seperti ku musim pangkan bahagia. Setelah lama ku menyimpankan tak deg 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 deg. Yang pasti yang diriku sendiri sendiri saja. Teng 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 jajata seperti ku musim pangkan seperti dahulu. Alisan orangnya. Iya dong. Terima kasih. Makasih. Dadah. Dah. Kiss bye Nanang. Nyebar anjing aing sakedeung deui. Nyebar cenah guys. Allah heueuh. Nanang hampuranya. Hampura geus digawekeun ku teteh ya. Keur meuli bulu mata. Tong dituna di dinya kana kantongkeun. Jadi dinya. Heeh. Rek milu moal ayeuna. Oke, oke, oke. Lain rek milu moal ayeuna teh rek balik ka Nangkaruka ngan naik motor Nanang wayahna kudu dina sepak borna diukna. Moal ak leumpang abi mah nyaan. Da tanah leumpangna. Manusia milenium heuh. Oke, teh isah kantong loba. Ka Nangkaruka we heuh. Geus moal bireuk deui heuh. Apal teu ieu mah? Di talian naon eta? Alah ya Allah watir guys. Tuh boga bae engke teh isa lobanya. Heeh. Legging aya. Loba. Aing. Ngan leggingna rarangsak nang bae. Aing mah abis mah stocking. Stocking siga kulit. Kulit buaya. Udah ya guys. Sampai berjumpa lagi sama Nanang. Manusia milenium. Super duper. Lilis abi mah. Oh, Lilis. Lilis. Lilis salah pok. Si ieu mah lamun salah ngomong teh langsung nyereng. Siga Sprite gitu. Lilis abi mah. Lain Nanang dihapus. Awang ngaran Nanang, awah di dia we. Naon eta ya Allah. Rek digenti, rek di sing bener nalika nomor wae. Manih henteu. Kudu dek mani atuh. Meh sareungit manya artis teu dek maran, teu dek mani. Jelema atuh abi teh. Ya met kudasi, ya met kudasi. Apa teh lagu eta? Tuh. Hah? Kakara lagu eta matahari mata anjing. Oh, matahari mata anjing. Eta bagus. Dadah we nya. Bae kayak ditu. Kerja aja. Khawatirnya guys.